Ka mana barudaknya? Goblok teh, ku aing neangan ngadak-ngadak arareuweuh. Saung si Opik gitu. Mah, kurang Opik euy. Eta gitu nu ngagayot euy. Cokorna mah kadeuleu tah. Ku aing. Ngeunah we molornya. Udang we. Aduh. Ngeunah we nya molor. Siapa ada yang udah sukses bang? Aduh. Orang sukses bro. Hah? Orang sukses. Orang suksesnya oh atuh di saung. Saung. Iya, Marah. niis. Niis bro. Aing. Marah. Marah. Ah, minjem dulu. Aduh. Nya moal atuh guys, mah nya kudu nginjem duit lain. Ieu teh peuting teh kualifikasi Piala Dunia lain Indonesia teh. Oh benar, benar guys. Eta barudak kira-kira nobar mah. Bakal itu baru mah ada Bakal, ya? Indonesia. Kerja bagus. Ngaliwat mah kira-kira. Anjing. Eh? Ate eta. Adanya? Ate eta. Ye, akad atuh. Pondasi oh kata ya. Heuh, nya. Eh, gagah. Kira-kira arek jeung naon biasana ngaliwat ieu barudak ieu? Cek bae mah bos, meneng kecil jeung lauk bos. Jeung lauk naon? Ikan, ikan. Ikan. Ikan naon nila apa naon? Bebas. Apa lauk emas? Bebas. Pokoknya pan malam yo. Heeh. Lauk mah tunuh bos. Langsung pan. Heeh, bener ya, cocok yang geus nobar ngaliwat ngadahar liwat langsung tepar ah geus cocok. Tapi baru resep lauk gede nih. Lauk gede nya. Di saha kira-kira nu aya lauk kos kitu teh? Tuh. Di dia aing eueuh euy, anak buah jadi telepon teh Oh, nya. apal. Kali deui belah ditu segan aya. Belah ditu Heeh. aing neangan heula ye, kelah patungan barudak ku aing parentaan lah. Pentingnya. Patungan ku kami we. Oh, mana tuh dia? Ke di ditu eta mah duit mah ke di Hah? transferkeun. Transferkeun wae. Heeh. Heeh, kanu kanu dana heuh. Aing sering enggak bisa. Heuh tuh nya. Heeh, nah. Aing ka ditu heula nya. Heeh, siap. Tuh lanjutkan sok. Heeh, Ke mana sih malas-malasanana. Ada haji mah kieu pan. Oh, benar euy. Aduh, jelas jelas mantep kieu euy. Berangkat lah. Aing mah sereh teh ku aing rek dijual. Lalu ti keneh tuh dage. Terus aya nu pesen nama euy, pesen nama. Da laleutik keneh mah kumaha aing ngajual nama sudieun atuh da meuli-meulina oge. Bun. Keur naon, Mang? Astagfirullahaladzim. Keur naon ieu teh? Aing ieu rek ngala sereh. Mas sereh. Dijual. Atuh sereh laleutik keneh kitu mah lain jualeun, Mang. Heeh, goblok nyata. Tah jangan ngaliwet ge mah cukup atuh. Bang Musyun arek ka mana? Eta neangan tempat lauk aing teh. Barudak teh yang ngaliwet, Mang. Ngaliwet aya. Heuh, lauk mah aya, kan itu diantar bedek lah. Di mana? Heuh, sayur lah. Heuh, Asa puguh we aing mah. Lah siap jeung sia teh kitu hungkul lah, bro lah. Lama, Lambat pisan lempang teh juga. Keong. Eh, goblok sih, Bang. Pokokna mah aing ajakan penting. Tah, ieu le tempatna ieu. Oh, di dieu asa. Heeh. Naon? Asa teu mencurigakan aing ieu mah. Mencurigakan apa aja teh? Tukang lauk lain bener ieu. Asli tukang lauk. Tukang lauk? Oh, yang lauk. Ayo tuh tila sok. Oh ya. Katakeun lah. Assalamualaikum. Mana itu euy? Waalaikumsalam. Bang. Cager atuh. Kumaha ya? Naon eh naon? Ieu hayang lauk cenah. Lauk naon? Anakna? Sok we, langsung lah. Anakna atau naon? Sanes. Kumaha? Biasa ngalian heula. Ayo, sok ka dieu tuh. Oh, siap. Tempo. Ayo lauk mah tah. Bener aragung lauk mah. Badak lauk mah. Badak. Tuh. Aya. Lain itu barudak teh. Kumaha? Kan ayeuna teh arek aya acara nobar gitu ya barudak Oh, teh. timnas. Heeh, timnas kualifikasi Piala Dunia teh geuning. Iya dia Piero meureunna. Hah? Iya timnas mah dia Piero. Oh, baiklah. Kumaha kumaha? Heeh, hayang ngalaliwet ngan hayang ieu cenah jang ngaliwet teh dengan sanguna teh hayang lauk gitu. Lauk aya lauk. Dia aya lauk naon wae teh. Ah, ieu lauk mas ieu gede ieu yo. Gede lauk mas. Oh, lauk mas. Baik. Ya, ya lo kumaha sih aya galede tah. Eh malah leutik ieu Kang ieu lo. Leutik Naon ieu ieu mah. teh? Ilok nilah ieu. Lauk anak nah ieu teh. Heeh, anakna. Lauk anak nah. Nah, ek nempo mah. Nempo atuh bari refreshing mata. Ya sok. Tuh. Wuh. Garogor euy. Boleh. Wah, euy. Saha sih ya ieu? Saha ieu? Eta teh tukang ieu, tukang seserbet jadinya di saung. Ban jadi antur ku aing. Oh. Oh, hampura, hampura Kang. Hampura. Kacau anjir. Sugan teh. Bawa teuing. Ya anak lauk ieu teh. Anak lauk. Heeh. Ngaranna lauk naon ieu teh, Kang? Nila Nirwana tilu ieu teh. Oh, Nila Nirwana tilu teh kos kieu. Adenya Hade. ngariung di ngumpul. Bener we. Oh, Geus sana tuh, Kang. bae ya. Aduh. Tong di dahar. Coba ah. Goblok. Udah aing teh lauk. Waduh. Ah, Aduh. itu nih anu kumaha atuh. Heeh, Kang. Lain nu kieu, urang jang liweteun pokona mah hayang barudak teh hayang lauk indungna cenah. Aya Di di dieu. lain meureun tuh belah ditu. Di mana? Tuh belah tukang. Oh, belah ditu aya keneh. Aya keneh atuh Ayo, dah ayo, loba. tingali ka ditu. Oh, teu payun, teu payun, teu payun. Mangga, mangga, mangga. Teu payun, teu payun. Oh, di mana ini, Kang? Nah, itu hareup. Mana? Oh iya. Heeh. Oh, Ieu aya ieu lauk indungna mah, lauk gede, lauk mas gede lain. lain. Naon atuh? Heuh kan lauk tadi tuh di ditu aya lauk anakna. Heeh. Aya lauk bapana meureun nya. Heeh. Urang mah hayang lauk indungna. Apal teu? Aing lauk indungna. Ya, mana nyaho teh lauk indungna? Kumaha? Goblok anjing lauk indungna. Heeh, anjing aing kumaha teh nyaho aing aing lain tukang lauk. Lauk indung. Karek kadenge aing Jang mah. liweteun lain. Heuh, jang liweteun kan Heeh, itu nu liwet mah. ngaliweteun lalaki hungkul. Heeh. Lalaki hungkul tah hayang lauk indungna. Biasana oge nu meuli ka dieu teh ye, nu Heeh. ditanyakeun teh lauk konsumsi, Heeh. tah lauk sangkal, ajang jang pembesaran, lauk leteran, ajang sarua jang pembesaran oge ah, indungna nu kumaha. Ah, akang mah lain tukang lauk meureun. Ayo. Apa lauk indung indungna acan? Ah, aing geus mah jadi ya mah. Eh, Ah, jadi aing geus di ladangan oge Ah. geus balik. Ah. Goblok itu tukang ladang teh. Sia ku naon anak? Goblok. Aduh aing mah kacau. Ya atuh aduh aing teu tulus teu tulus anjing teh.